Dibayang ngaturkeun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin alladzi anzala sakinatan fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil amma ba'du. Ibu kali bapak usaha direktur dan sumpurin hamba Allah warahimakumullah tepang wengi Kamis dina wengi ka-8 Zulhijjah wengian hari Arafah. Urang dikeureuh ngadarus Al-Qur'an meungi urang nyobi neuleman ngaranjepan 2 ayat anu kamuat dina surat Al-Kahfi surat ke-18 urang ungkap 28:30 sateaceuna kamu Abdul Majlis mangga urang sarangan buka heula ngaoskeun umur Quran suratul Fatihah sareng Iqra sarengan mengarang kawitan. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni rahmah. Amin ya Allah. Nggak orang sarangkung terjemahan bebas. Wa jeung kul carita ke al-haqqu ari bener teh min ti rabbikum rabb aranjeun faman nyasing saha syaa anu karep fal yu'min nyaprak iman waman jeung sing saha syaa nu miharep fal yakfur nyaprak kufur. Inna sanyana kaula a'tadna geus nyadiakeun kaula ridzalimina pikeun anu darolim naro naraka ahatobihim anu ngarentap-rentap kamaranehanana surodikuha ngepung nya ngepung maranehanana maksudna mah sakuring bungking gitu. Surodikuha sakuring bungkingeunana wain jeung lamun yastagisu minta nginum maranehna yugosu dibere nginum maranehanana bimain kucai ka seperti al-muhli godogan besi yaswi anu ngahancurkeun al-wujuha beungeut maranehna bisa kacida gorengna sarabu eta inuman wa
wasaat jeung kacida gorengna murtafaqo tempat istirahat inna sanyana alladzina jalma-jalma anu amanu ariman maranehna wa amilu jeung migawe maranehna as-solihati rupa-rupa kasolehan inna sanyana kaula la moal nudi'u ngalalawarakeun ajro kana buruhan man pikeun jalma ahsana amalan anu pangalus-alusna pagawean kira langkung lah terjemah bebas nama kitu salangkung urang saged di tafsiran gitu. Oke kamu panduan pegangan aya nu ulah dihilapkeun dinten tadi teh Rebo dina hitungan bulan Komariah anu taun Hijriah tadi teh lebet kaping 8 Zulhijjah bertepatan sareng kaping 28 Juli 2020 28 Juli 2020 miladiah singkuring tara nyebut Masehi miladiah lagi aya buat pakait dan sejarah kelahiran seseorang terutama Nabi Isa ini hitungan tahun Masehi batur gitu. Terus sebenarnya gunakan teh di internal Muhammadiyah mah dikapungkul di tahun 1005 kemudian kecap teh teu bener Masehi tapi miladiah anu aya dasar hukum sejarah kelahiran Nabi Isa bari ngaluruskeun sanes dina kaping 25 Desember gitu ceuk catatan di Muhammadiyah udah Muhammadiyah. Jadi kaping 8 teh dina patali hubungan sasi Al-Hajju Ashurun maklumatun Zulhijjah teh ya sareng Arba'atul Hurum bulan Syawal, Dzulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab dina tanggal 8 Zulhijjah dan tadi teh kanggo dulur urang anu ngalaksanakeun ibadah haji di negara mana wae di Mekah eta teh disebut teh hari Tarwiyah. Dinten Tarwiyah teh hari persiapan mempersiapkan diri nyiapkeun jiwa raga gitu. Sabada bebersih ngebak pengharum terus ngwacuk ihram nyiapkeun diri jiwa raga kanggo naon kaum mayunan kaping 8 wuku nyiapkeun teh semata-mata sanes karena naon-naon gitu tapi karena diundang dipanggil ku Allah gitu. Rumus teh Tarwiyah teh membersihkan diri pikeun mayunan kaping 8 semata-mata dipanggil diundang ku Allah anu ibadah haji nu teu ibadah haji tah kitu di dunia mana wae kalebet urang kada aya sikap itu sami dina 8 dari tanggal 8 Zulhijjah wukuf ping 8 enjingna hari wukuf teh hasilnya cicing di tempat nah di mah tepatnya teh di Mina di tenda keur naon cicing di tempat gitu tadi mah mempersiapkan diri semata-mata nyiapkeun ke tanggal 8 wukuf tanggal 8 wukuf mah semata-mata masrahkeun diri jiwa raga gitu cicing di tempat di siang dipika jelang maghrib semata-mata masing-masing diri gitu semata-mata dipasrah sumerahkeun ka Allah ceuk seueur rek dibeureum rek
Mentak jadi usianya ku muhasabah, introspeksi diri, ku tadabur, perenungan, tapakur, ngimplang-ngimplang, mikir-mikir diri itu saya iya gitu. Tadakur, ingat sadar karena rupa-rupa, kelemahan, kekurangan, kehilapan, kesalahan. Dina eta tempat cicing teh gitu. Teu ka mana wae gitu sama. Konsentrasi penuh jiwa jeung raga teh dina ping salapan sebat wukuf. Matak di urang mah teu ka haji, ku Nabi disunatkeun. Ngalaksanakeun saum Arafah. Ibadah haji mau wukuf di tempat sejam masrahkeun diri awak sakujur dieusi ku tadi teh muhasabah, tadabbur, tafakur, tadabbur. Malah sekaligus kayak istighfar, istighfar minta maaf, istighfar minta ampun. Sekaligus tasakur ala nikmatillah didinya teh. Tadamawi dina peradaban kebahasaan wukuf teh cenah ngahajikeun gumantung wukuf teu bisa diukur ku jelema rahasiana mah gitu ngan di urang mah sorok gelar teh jelema eta mah gitu sanu sah jadi haji walau insyaallah. Zaman Nabi kan aya ibu-ibu terus tua teu kantos angkat ku sabab putrana kudu ngagendong ibuna tah putrana niat haji ku Nabi disebat asup kategori haji, menang-menang aku kumpul dipakai ngurus tuh jadi hidungna gitu. Nanti teh ungkapan, kita ping salapan teh hakatnya wukuf, hartina wukuf teh cicing, mata kuda ya wakaf teh eureun, hari cicing ditempatkan lain cicing ngalamun, tapi tantangan teh itu mah nu kealaman masya Allah, tantangan kawan teh sulit fokus diri, sebab ngomong sholat gigir peluk-pelukan gitu udah caricing udah menemukan anak ini sudah nerima caricing merenung tangke aya jeda tausiah di anak wiro kesareaun gitu tantangan itu godaan teh masya Allah anu sangat kayak itu maka raos lah pada fokus kumaha jadi hayang muhasabah kumaha tadabbur kumaha teu kurang-kurang tahu masya Allah paling kurang teu tahu mandidinya kenaon beres wukuf teh masalah surahkeun diri teh pikeun yang harapan kehidupan nyata selanjutnya lamun Allah panjangkeun yuswa lebat kana taping sapu disebut dinten Idul Adha balik karena pengorbanan gitu. Id balik Adha korban teh hubungan sudah Nabi Adam Nabi Ibrahim tah urang teh di teh menyang salat enjing misalkan tadi niatan urang saum sunat saum Arafah konsentrasi teh saum Arafah teh dina naon tadi teh geusian ku urang teh masing-masing. Nah lain saumna disebut-sebut saum lain eusian ku muhasabah introspeksi diri gitu made kieu urang maca Quran sakitu ayeuna mah eueuh maknaan tapi kalau ke sakro karasa cek Allah karasa ada butuh sakecap butuh kecap Allah teh karasa hesena dan sakro teh komo itu kayak gitu dia mutan teh kamu bener bisa 10 beres wukuf kamu Muzdalifah kan nyangan batu letik kriki karena teh kerengke keur jamroh Aqabah pertama tepatnya pindah dirinya teh kan gitu terus pangkieu gitu mah teh maghrib teh geus kaping hiji pindah hari nah mata rese wukuf itu beres tanggal 8 maghrib masuk tanggal 10 teh maghrib babit di Muzdalifah gitu angan kerikil terus ke jamarot gitu maledog melempar gitu terus ke enjing lebih kayak anjing di itu mah tuh aya lebaran juga orang Idul Adha besoknya ditutup aku tawaf ifadah ditutup terus pengen sabar terus kurban mencit hewan narek aja bala kurban
eta sadaya eta kegiatan. Jadi sebetulnya menunjukkan tanggal 10 teh karena kehidupan dua arah letra E. Dihapekeun di tadi pasal Sumera belum Allah utuh tepukan. Direpresentasi dipatukeun ke depan sosial ku bentuk kurban. Tawaf ifadah. Sanes kan teman. Ieu teh. Pikeun naon teh beres eta teh mayunan enjing 3 hari tasrik. Naon tasrik teh hakata keur nyampunakeun kakirangan kasampurnaan dieuseun ku naon? Teu nyampunakeun eta apaan? Maledog, sugro, maledog, naon? Gusto gitu. Can anggeus. Dieuseun ku naon mun aya waktu tawaf sunah. Beres sadaya saat teh engke bade pamit euy ngalaksanakeun tawaf panuntung, tawaf pamit, tawaf disebut tawaf wada. Tawaf bebeja pamit bade wangsul. 3 poe 8, 9, 10, 11 eta teh genep dinten teh sanes pada melan enteng-enteng. Jiwa raga dicurahkeun sepenuhnya lillah. Tapi tantanganna masa Allah udah ada teh gitu. Dan urang nu teu angkat haji kawaton ieu mah ku corona teh nya. Jadi angkatkeun Pak, aduh ngilu mikir teh. Urang menang saya capek nungguan sekian tahun waktuna ini ke negara karena politik itu menang ini. Tapi duit haji 80 triliun tadi anyuk pakai jalan sangat tuh dibayar ke negara kemarin. Kalau gitu itu ribu orang soal tantangan hidup teh. Tapi orang nak kekeh dina cerita ya. Karena sing kuring nyobi ngangkat 2 ayat. Apakah ada hubungan? Kalau bicara Quran, apapun tidak ada yang tidak berhubung. Gumantung ngaitkeun tafsir mantuk mafhum mau apa kok mau apa gitu maksud. Mantuk cerewele mafhum ka paham mau apa kok kalimat itu dibaliknya nah kaitan. Jadi Quran satu dengannya bersambungan. Maka ayat bahasa tafsirul ayat bil ayat, tafsirul surat bil surat. Dan juga nyebut surat di surah kayak gitu. Istilah dasarnya surat. Surah menurut pawin ayat menurut. Eta urang teh ayeuna mumpung. Tadina ieu ayat surah Allah kul jeung bejakeun caritakeun bewarakeun tepikeun ku anjeun hitobna mah asalna hitob teh orang kedua muhatab teh orang kedua Allah bicara ka orang kedua dimaksud Nabi Muhammad teu Nabi Muhammad teh Pak ka pengikutna bertanya saha tarose deui urang urang sebagai umat Islam mukmin muslim berarti pengertian pengikut Nabi Muhammad. Tak ayat ieu teh Pak. Henteu. Berarti wong ieu mah ka urang Allah teh kitu. Saur Allah jeung bejakeun ku anjeun caritakeun bewarakeun, tepikeun tabligkeun. Naon al-haqqu teh kitu. Hakikatna benar nu sabenerna. Benar diparabuteun ku jelema di mana wae payang bener. Tapi bener anu ngandung jujur ngandung keadilan eta teh mir rabbikum sumpingna teh mutlak ti rob nanti ngagunakeun ucap Allah nakuan seueur kitu nya rob asmaul husna teh rupa-rupa gitu ngan marenahna kalam Allah gitu. Nah ngarah manusia sadar hakina rob teh anu ngurus hirup-hurip aran robun teh anu ngurus gitu. Robus samawati wal ar anu ngurus pirang-pirang langit. Robul jibal anu ngurus pirang-pirang gunung. Gitu kan? Nu ngurus coba yakeun ngurus kecap ngurus kurang artikeun sing eces sing jade oh iya. Tak Quran seueur doa ge dikawikan ku ucapan Robban. Marah syarat urang teh diurus teh sabenerna ku anu nyiptakeun urang ku Allah.
tah sur Allah kasaha ayeuna kasih kuring ka urang teu merapkeun bener sabenerna naon bae eta teh subingna ti Allah saha Allah teh roh naon roh teh gitu anu ngurus hirup urip urang hakikat hirup sifatna teh diwengku gitu hirup jeung maut dibagi ku hukum kudrat iradat atanapi takdir sifat teh mubrom teh perkara nu bisa dirobah jeung moal berubah masih dirobah ku sabae sifat teh mubrom bener yang mu'alaf takdir teh ketetapan mutlak ti Allah masih dirobah hirup orang dipaksa hirup maut dipaksa teu bisa nolak siapapun jangan ngarubah menyangkeun hirup moal gitu teh mubrom hirup bertanya kawan hirup cik Allah teh kaulan nyiptakeun manusia semata-mata pikir ngahambakeun ngabikeun ibadah ngadeukeutkeun diri ka Allah ngadeukeun teh kumaha perlu kanyao perlu ilmu ternyata ngabikeun diri teh berjuang dan berkorban gitu si orang teh gitu ibadah teh penuh perjuangan contohna dina ibadah haji itu contoh di zaman Nabi Adam fondasi Ka'bah contoh kurban di zaman Nabi Adam putrana kurban ditampi ditolak Habil sareng Qabil pembunuhan pertama manusia di muka bumi harita dan percaya penguburan manusia pertama di muka bumi harita dicontohan ku manuk gagak teh sakala malam gitu. Terus fondasi Ka'bah dibangun kemudian di zaman Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Saya kan nyambungkeun ingetan sakan terjadi keseran urang. Nah, ayat ini kan dijelaskeun. Hirup teh hakikatna mah ibadah. Ngan Allah mengajarkan demokrasi, mengajarkan kemerdekaan, hurriyatun, kebebasan. Kalimat akan itu. Pake sahaja manu mikarap, boga karep. Rek iman, pek iman. Erek kupur, pun kecamatan kupur teh teu nolak iman lah gitu. Iki bahasa Allah gitu. Paman, paknya, man sing sahabae manusia di muka bumi. Saa karepna gitu. Pilihan teh karep. Dina bahasa Arab urang geus kagok na sunat teh loba pabelit. Sebenarnya buka-muka gitu. Sok urang akurkeun geura. Ari ikhtiar teh bahasa naon? Bahasa cek urang Sunda naon ikhtiar teh? Barang siar atau nabi usaha. Cek bahasa Arab salah kayak gitu. Ikhtiar teh hasil pilihan. Lamun make ilmu nahu pilihan ikhtiar teh. Dari ikhtiar mah usaha mah kasab kasabu kasabi kasab usaha urang geus kagok cik ikhtiar ka itu usaha gitu cik balang sia pada sanes lah gitu dia diungkapkeun teh bari kaitan sareng suasana hari-hari jadi ikhtiar teh dia Allah mere ikhtiar prome pilih rek iman pek rek kupur pek nah enak urang sim kuring geus milih geus ikhtiar milih berarti jadi milih Islam berarti jadi milih kehadean Isa berarti urang teh insya Allah tak lamun geus dicepeng gitu geus dipilih ku urang ada konsekuensi ya tanggung jawab sami coba milih iman pek resikona anjeun bakal selamat milih kafir pek resikona anjeun bakal cilaka kitu kebalikan kecapna ngarang kafir sabnaon Allah teh ngajarkeun teu maksa gitu aranjeun kudu asup kudu iman kudu Islam kudu teu la ikraha
teu maksa kaula teh yen aranjeun kudu asup jadi penganut agama Islam. Lain di jero agama teh kitu makna tafsirna teh. Ngaran sabab kecap di luar apa bareulit. Jadi teman teh kawur gitu. Teh bereskeun ku urang. Mentak si Allah tadi sok bewarakeun nu bener teh tah berarti kitu. Ikhtiar teh bahasa Arab. Ikhtiara yahtarahu kan gitu. Artinya teh pilihan, memilih. Urang mah geus kagok, milih teh lamun pemilu kan gitu. Itu ikhtiar, netepkeun pilihan, aya tanggung jawab kayak gitu teh. Lamun dihukum ku matak aya kieu dina Quran Al-Ajab. Anjeun geus milih pemimpin. Engke di neraka cek anu di neraka nuturkeun pamimpin di neraka, ya Allah. Da abdi teh nuturkeun pamimpin teh manawi teh moal nerakakeun. Mugi sadaya Allah berlipat-lipatkeun teh ka pamimpin abdi mah. Adab neraka nu saking ngeurina teh pan kitu. Teh Allah teh maparin ungkapan gitu. Teh pilihan teh kitu maksudna teh. Pilihan. Tapi milih heula teh lain-lain main-main teh. Ayeuna mah ngomong ke dunia. Jika urang lagi urusan iman, punten kegiatan urusan iman anu ngonang nu manggil saha? Nu manggil saha? Contoh, ada orang ngawas sih, gitu tak gitu orang gambir. Konsekuensi orang bogan iman, ngawas teh lain karena Pak Iceng, Pak Haji Udung, Pak Sanes. Tapi kudu aya keras perasaan komadina bulan poe ieu ngarasa dionang, dipanggil ku. Tapi orang bandingkeun. Urang dipanggil ku pimpinan, dipanggil ke kepala, dipanggil ku dundungan, geus kabayang piduiteun kumaha tah? Gairahna, semangatna. Ya ngarah belen kan seimbang. Ukur urang. Urusan dunia anu sida nyata katingali jiwa raga teh pan urang teh katingali semangatnya beda. Tapi nu ngagerona Allah, nu mangeuna Allah pedah misalkeun ngalakuan Pak Iceng ya. Beda bae. Taulah kitu na Islam. Ngasa dipanggil teh bisa Jumahan, ngaji, salat, naon bae gitu. Eta teh semata-mata cek Allah teh pilihan. Urang milih iman. Berarti salat teh pilihan urang, namun teu salat gitu. Terus urang memilih. Tak kaituna ngan Allah ditelakeun ngarah gampil. Pembandingna inna a'tadna lidzalimina naro. Teh bentuk konsekuensi akibat anjeun geus milih teu iman. Bahasana kupur. Kayak praktekna bakal dolin. Dolin teh bakal dolin teh kieu. Dolin teh nganiaya. Nganiaya teh nyiksa anu matak rugi cilaka di dolin teh kitu. Sagala pagawean hate, pikiran, lisan jeung anggota badan kabehana teh nyiksa kana diri. Maksudna teh ngarugikeun jeung ngilakeun diri contohna cek Allah. Inna a'tadna lidzalimina naro. Kaula geus nyadiakeun teu anu kufur nolak deui teh ya. Nu bakal lakuan dolim naro neraka. Eta neraka disebut kagunakeun kecap dede naon? Hatop ngalentap geungagedur gitu. Kamarana teh sakuling bu surau dikuha, ruah lalongkrah. Urang di tengah seuneung ngagedur neraka sakuling bumi. Eta konsekuensina teh jaminanna teh Allah teh merdeka peke. Moal kaula maksa, kaula menciptakeun tah ajaran demokrasi teh gitu. Jadi diberi huriyatun teh kebebasan, kemerdekaan. Huriyah bebas pek, rek iman pek, rek iman pek, rek Islam pek, teh Islam. Terurang gitu, tak urang ngukur gitu. Mengpung ayeuna aya kene yuswa dipaparin sehat peluang. Dan kemah urang geus berat teu damang repot, urang geus caket kana sakro, kaduhung teh moal bisa diubah. Sakitu jalin Allah gitu. Urang bawaan geus milih, geus milih iman,
daek teu daek pun kitu resep Quran teh kudu jadi panduan ari Quran sakapeung ngagumirakeun sakapeung menyedih sakapeung menyenangkan sakapeung menyinggung ieu persoalan teh ka diri urang teh ari urang manusia hayang teh senang jeung geunah tadi digambarkeun hirup hurip teh si horeng mah dunia mah lain bersenang-senang keur berjuang dan diberi contoh genep poe ibadah haji teh genep poe nah atau 40 poe ulah panjang ini balik segala rupa gitu eta mah nu disebut ibadah haji mah tanggal 8 salapan 10 11 12 saminggu ibadah haji ta eta mah genep poe teh jiwa raga full nu ngalaman mah karasa ripuh lelah capek bingung buah bener boga henteu pan pengaruh lingkungan jelema rupa-rupa teh gitu. Eta teh perjalanan hirup keur ngareeuteun nalika masuk ka ulah teh hari berkurban. Urang mah teh kieu urang dipanggil diundang ku Allah dina kurban. Mereka dawang we keukeuh hayang hari H. Urang lebaran teh jumaahnya. Nah jumaah aya nu ngentengkeun keur wae teh jumaah mah geus geus panya teh hukum salat sunat mah hukumna ge sunat salat jumaah mah hukumna ge manya wajib gugur ku sunat tah gitu manya urang sangu da geus sarapan tadi ku patahu kuring anggar we ngagambarkeun fisik tah gitu anggarna canda harus sangu gambaran fisik teh gambar tah ieu ge kitu dina ibadah teh mawi digambarkeun kitu sok we. Lajeng ka itu salah kumaha dina neraka eta gambaran dina ieu kecap ieu kalam ieu ayat. Lamun teh mah teh bakat kupanaskan seueur tadi kuring kuseuna berarti panas. Haus hayang nginum. Dibere kalau teh minuman cai tapi kalbu heuli. Tapi cairnya teh seperti besi meunang nganggo ayat lain mah timah, gorogan timah, ieu mah besi, cairan besi. Bimain kalmu itu cairan besi, gitu. Besi dihancurkeun. Lamun diinum teh kumaha sud? Ku Allah digambarkeun di kumaha? Yasmil wujuh. Pan kitu, hancur, beuteuh deui. Detik eta hancur, detik eta beuteuh. Detik eta nyeri, gitu teu pernah pegat. Sebut neraka teh. Matak abadan abadi teh gitu. Itu mah pangmeumpeuan keur urang mah tersimkuring komo usia wadai kieu mah kawan haji. Dan urang ge sarua. Bahwa urang geus milih iman eta patokanna teh. Jadi urang sok kadang kieu. Urang teh iman, tapi ketika teu cocok jeung nafsu urang gitu sa. Eta tah godaan teh. Ngagoda keimanan. Eueuh urang berarti berarti makhluk terlaknat bangsa jin anu dikutuk jadi sifatna henteu setan teh sifat tina iblis henteu di jelema laku lampah jelema badi setan contoh inamal khamru wal maisir wal ansab wal eta teh min amalit tina bentuk pagawean teh Allah marah gampil gitu. Mata kota jelema weureu mabok lang-lang lingling. Jadi setan teh diangkat kitu digambarkeun. Nah jinnati wan nas eta gambaran keur urang simkuring utamina. Terus ka dituna Allah Subhanahu wa taala ternyata eta nu disebut inuman teh bisa. Aya kecap bisa dina Quran bahasa Arab eueuh dikecap. Pang goreng-gorengna tinu goreng, pang jahat-jahat tinu jahat gitu. Bahasa teh anti klimaks dina bahasa gaya bahasa begitu. Oge neraka teh wasaat murtafaqo. Tempat istirahat sebut teh bahasa Allah mah di bahasa Allah istirahat teh. Cicing sanang-anang gitu. Abi di tempat numpang goreng-gorengna. Ayat 30-na negeskeun Allah. Ieu teh konsekuensi resiko akibat pikeun jelema nu pamansa pal yumin. Allah nyebutkeun innal ladzina amanu
pikeun jelema nu geus iman otomatis pinasti aktivitasna teh pagaweana laku-laku teh asali kasalehan kasalehan gitu. Lamun kitu ci Allah teh kaula moal ngalaworakeun, moal nganggap enteng halo gitu kan. Ka jelema-jelema anu gawe kasolehan. Naonana buruhan-buruhanana gitu. Kunaon tah? Ku pagawean anu pangalusan-alusna buruhna ge pang handapna ayat kitu disebutkeun jannatu adnin teh ayat kitu nabi. Wah deui buruh pangalusan ti Allah mah ya sur ngan hanya kabeh eta teh gaib teh urang teh kadang-kadang mah percaya tapi sok can. Nah ini naudzubillah min dzalik. Geus percaya yakin tapi sok percaya. Kahewa ku teh dionang dipanggil dua rumus nama dionang dipanggil nu ngonang mah Allah atau jelema. Lamun dionang ku jelema katingali bungkeuleuk nepi untungeun pibeuteungeun lah gitu. Urang jujur aya eta mah kawana politik kapan nu diprotes beuyun. Saya kira-kira tah urang tetepkeun pilihan hati-hati. Tadina agama lamun make agama eta bakal jadi jaminan salamet teh gitu. Mata di urang aya negara riweuh teh meureunnan gitu. Riweuh jeung riweuh di wakalna kumaha. Jadi kan urang teh berislam teh sarea di mana ngaco we di papan teh. Nu kalau teh lain Islam Pak Jacen. Jelema eta mah. Ustad anu jadi dina TV mana wae urang jujur kabeh TV ge hirup teh kunaon kudu duit. Sanu boga duit anu boga perusahaan disebutna jadi kajian ngaji Quran HD disponsoran gitu. Lu sponsoran moal kajian jelema bener eueuh nu bayar moal tampil di TV teh. Kabeh TV teh ngan urang geus kagok hobi sinetron, hobi film teu naon tapi kena dijadikeun jadi tadkir jeung mau ido. Jadi kan peringatan ambil pelajaran. Oh ini lain ulah TV tetap teu semua goreng ayam manfaatna ku bantu urang. Ngan rumusna kitu. Ari televisi teh tempat usaha, tempat dagang, televisi teh. Kabeh oge. Anu dagang eueuh dirumus. Dina agama Islam tijarah mah rumusna teh keur dagang leuwih untung. Lain dagang kudu rugi mah gitu rumusna teh. Tah televisi teh kabeh kitu, kumaha nu mayar gitu. Tah anu disebut kitu mata nu tampil teh lain Islam kaluhur tapi pek di urang Bandungan persaingan ustad. Islamna masa etik popularitas ustad da we. Mata lamun perlu kajian ngaco, nyanyi ngabodor, ngacaprak we nu penting jamaah agar ada di sejarah Nabi Muhammad can pernah Nabi Muhammad tabligh di ribuan jelema can pernah teh Pak Jacen. Cenah pek tinggal sejarah. Teu aya Nabi Muhammad ceramah di ribuan jelema teu aya. Aya oge Nabi Muhammad mimpin salat Id. Aya ge kitu. Teu aya ceramah ribuan komo gitu teu aya. Teu urang kitu lamun jamaahna wah ustaz. Lain Islam lah kade. Tah teh keur urang mah wangsul deui kana teu teh hirup-hurip jeung mautna eta teh aya dina takdir Allah sifatna mubrol. Kadua hirup teh pikeun ngabdikeun diri. Ngabdikeun diri aya enteng-enteng, perlu perjuangan, perlu pagawean nu berat, bari perlu pengorbanan. Tanpa itu maka kaidah ayat sagan luhur kudu ki wasbir teh luhur. Anjeun teh kudu tetep sabar hirup teh gitu, wasbir. Di luhur teh pada kecap kitu ayat 1 yang wasbir. Tabarana kitu. Ngan urang salah teh kieu kajebak ku bahasa maju kemajuan. Maju ka mana gitu. Senang bersenang-senang. Moal puas anger. Boga duit miliaran moal puas senang-senang poe anger. Mau bertemu jeung kepuasan batin Pak Jacen. Masih di kumaha ge anger we.
Gus ieu tungtungna teh pada tukang ulin di hotel bintang 5, restoran besar. Turun ulin ka pegunungan nyangan timel daharaneun takal jengkol atas tungtungna panjelema gitu. Dan balik nu bisa ngajamin tenang nyaman jiwa ya berarti dikrullah sadar diri urang teh aya dina pamuninga Allah Subhanahu wa taala. Tah kitu penerima nafsiran 2 ayat pokok nama gitu keur ngagambarkeun ngingemutan sing kuring urang yen iman teh gitu. Lain semata-mata takdir, iman mah pilihan gitu. Urang memilih teh gitu. Milih iman, milih Islam teh urang bisa geus milih kudu dipiara hatinya kudu bertanggung. Mudah-mudahan teh urang asup pada kategori tadi teh iman plus amal saleh teh ku Allah moal dilalawara. Naudzubillah min dzalik mun urang, guru urang, keluarga urang tah ieu nu jaga mah dia. Urang, keluarga urang nu jaga. Urang teh kudu kewajiban nepakeun bejakeun tah wakulillah hak teh. Bejakeun sing bener. Kecap Allah teh. Geus iman ada konsekuensi, teh iman ada konsep. Erek digugu di percaya lain urusan, sing kuring nyarita. Dipercaya nuhun teukeun bae gitu. Digugu nuhun teukeun bae gitu. Lagi. Model gampilna ngaran kesimpulan akhir ya. Ieu masjid. Masjid misalkan pek urang Bandungan. Cat aya jelema weweakan diundang dipanggil wae ngurus masjid pajajang we. Anggernya tantangan teh hoream gitu lah. Sabab gitu eueuh anu ningali, eueuh batur, eueuh anu nguruhan makomo gitu. Karena teh sanes main-main teh. Beda jeung masjid-masjid anu negara anu aya jabatan anu aya gaji anu beda sama teh. Eta terurang gitu. Eta paling pamungkas ending paling urang anu gaduh niat mudah-mudahan kemampuan urang ngalaksanakeun saum sunat dina mana tetegeun niat ibadah sunat hukum sunat saum Arafah. Idul Adha dinten Jumaah tasubulina tumaros ka Pouyun taluk cenah kawari ka wajib udung teu maros lamun teu sarupun geus boleh bae begitu. Jadi gua siap anjing teh. Lamun siap teh kada siap dengan hati. Lamun teu siap berarti geus kuring kitu lah rumusna. Ngan meureun wayahna bade Pouyun bade pajajang kanggo protokolna mimpin acarana. Urang kieu biasalah di masjid karpet diaparkeun urang ngalaksanakeun. Ngan siangna tetep Jumaah mah berjalan we. Teu si kuring teu pernah ngumumkeun nu aya layani da pelayan umat, khadamul ummah kan. Jumaahna jalan we kan. Nu gaduh paham mah ada pilihanana kan aya resikona gitu. Si kuring meuli ibadah Jumaah. Anu gaduh bade mencit kurban misalkan tong ngarasa diudag-udag nyase we. Gaduh kurban teu Jumaah tong ngarasa leutik hate. Peunteuna teh dilaksanakan Jumaah, Sabtu asalnya sami, oh iya. Mencit teh moal Jumaah rek Sabtu, beunteuna mah sami. Lamun teu teh dina Quran jeung dewe kayun aya kurban diterima ditolak gitu. Teu kaburu Sabtu bade Ahad jeung Aceng teh sami beunteuna mah. Teu Ahad Senenna sami. Da urang teh sok gugon teh pangaruh lingkungan. Anu abdol mah cenah kurban teh, kan si kuring mun geus ibadah haji mah terang pasti. Oh ini ya jadi mencit teh lain kudu poe eta wae dibere waktu tah. Eta paling kana berada kurban mudah-mudahan sadayana sih harusu sareng ikhlas atau urang geus sami salamin sir adina karidoan Allah Subhanahu wa taala. Mangga urang pungkas ieu pangawasan ku ucapan hamdalah sareng alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.